maka maka ngabututan malaikat Jibril hakana itu sokroh wasyadda sareng nalian malaikat Jibril biha kana itu sokroh al-buroko kana burok wadah kola sang lebat kanjeng Rasul al-masjidah ka masjidil aqsa min babin tina hiji panto tamilu anu condong pi dina itu panto non asyamsu panon poe mal komaru sareng bulan summa sholat wa tepan kanjeng Rasul wa tegasna kanjeng Rasul wa Jibril sareng malaikat Jibril kulu wahidin tegasna saban-saban sahiji rakaat ini kana 2 rakaat dalam yalbis maka tecali kanjeng Rasul illa yasirokin sareng anu ruku wasajidin sareng anu sujud summa adan atului adan sa muadzin anu adan uqimat sareng di qomatan non as-sholatu sholat Pakomu maka ngadeg itu anabiyin sukupan hana anu ngajadi ummu anu ngimaman etaman hum ka itu anabiyin wa akhada makanya taksa Jibril malaikat Jibril bi sallallahu alaihi wasallam kana panangan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam akhada maka mayun ke malaikat Jibril buka kanjeng Nabi rasulullah maka tepan kanjeng Nabi bihim sarta itu anabiyin rakaat ini kana 2 rakaat wa kabin sareng nabi ti Imam Ka'ab pada nama keadaan sa Jibril malaikat Jibril al malaikat ka pirang-pirang malaikat mana jalan sareng muncul itu malaikat minas samai di langit wa hasyara sareng ngumpul kan sallallahu Allah taala lahu kakanjing Nabi jami al mursalina kasakabe pirang-pirang rasul wal anbiya sareng kasakabe pirang-pirang nabi rasulullah makanya tepan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil malaikat serta pirang-pirang malaikat wal mursalina serta pirang-pirang rasul walaman sorofa maka tatkalana uruk salam kanjeng Nabi qala daga usa Jibril malaikat Jibril ya Muhammad ya Nabi Muhammad atadrina ha afal anjun man ari jalma shola anu menetepan itu simbal fal paka di satu kami anjing qala daga kanjeng Rasul nanti qala daga malaikat Jibril kullu nabiyyin atas saban-saban nabi bahasa ngutus ka itu kullu nabiyyin sallallahu taala summa asna kullu malam sa kullu nabiyyin saban-saban nabi minal anbiya anu tetep pirang-pirang nabi ala rubihi ka pangeranna itu kullu nabiyyin bisana in kalawan kalman jamilin anu sae faqala maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kullukum ali saban-saban ti aranjeun kabeh eta asna ngalem itu kullukum ala rabbihi ka pangeranna itu kullukum wa anna samari kaula eta muslimin anu ngalem ala rabbi ka pangeran kaula sing masyaruf agri teman kanjeng Rasul yaqulu karena dado kanjeng Rasul alhamdulillahilladzi arsalani rahmatan lil alamin wa kafatan lin nasi basyiran wa nadhiran wa anzala alayya al-qur'an fihi tibyanan li kulli syai'in wa ja'ala ummati khayra ummatin ukhrijat lin nasi wa ja'ala ummati wasatan wa ja'ala ummati humul awwalin wal akhirin wa syaraha li sadri wa wada'a anni wizri wa rafa'ani dhikri wa ja'alani fatihan khatiman karena lafad alhamdulillah disana puji dari datang kawan Allah taala Allah di arsalana panatusun Allah taala ni kata Allah rahmatan halna jadi rahmatil alamin kasakabe pirang-pirang alam wakapatan sareng halna sakabeh alin nasi kajal majalma basyiran karena anu ngabubuga managiran sareng amin sieunan wang jala sareng parantos mansurkeun Allah taala alaya kaula Al-Qur'an kana Al-Qur'an bihi maka tetapina Al-Qur'an tibyanun ari pepel yang dikuli syai'in bikin saban-saban bikin sakabi perkara wajah Allah sareng ngajadikeun Allah taala umat ka umat kaula khairu ummatin kana pangalus-alusna umat ukhrijat anu dikaluarkeun itu umat ini nasib bikin jalma-jalma wajah Allah sareng ngajadikeun Allah taala umat ka umat kaula wasatan kana jadi umat pertengahan wajah Allah sareng parantos ngajadikeun Allah taala umat ka umat kaula hum ari itu umati eta awaluna pirang-pirang umat anu mimiti mal akhiruna sang pirang-pirang umat anu terakhir wasyarawasan paratus panjembar kana Allah taala lika kaula sabri kana nada kaula wa doa sang paratus nyimpan Allah taala ani ki kaula wizri kana kabirat kaula wa rafa'a sang ngangkatkeun Allah taala lika kaula dikri kana panyebut kaula wa jalasan majadikeun Allah taala lika kaula batian kana anu ngabibitian khatiman kur kana anu nutup Faqala maka dada usul Ibrahim muka Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam bihadza kalawan dipangalam padolan ngulan ku karanjeun kabeh Muhammad nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
wa khoja sareng tiba. Bismillahirrahmanirrahim. Kirang langkungna pemahaman Nabi Fasara hatta ata Madinata Baitul Muqaddas wa dakhala min babihal Yamani. Summa nazala 'alal buraqil kahina. Berjalan Kangjeng Rasul tunggang buraka tadi sehingga akhirnya berangkat di kota Mekah teh dugi ke kota Baitul Muqaddas Palestina, tepatna Masjidil Aqsa. Ketika dugi kadinya ka Masjidil Aqsa teh nyalungsur buraka. Sangga sul buruk unsur kang Rasul unsur tina buruk teh. Teras eta buruk teh ku Rasul dicangcang. Dina ali-ali aya patok di ayeuna payunan kantor Masjidil Aqsa. Itu. Anu memang eta non patok teh sok biasa dipake nyancang buruk-buruk musok ditunggangan ku para nabi-nabi gitu. Nah soalnya riwayat mah cenah bahwa ali-ali eta teh patok eta teh menang ngadamel malaikat Jibril. Eta malaikat Jibril sumping tadinya teras ayeuna dina batu kawinan masjidnya teras dibututan ku malaikat Jibril. Oke, mesti dibututan terus dijinaon di talian kata cangcangan panyangcangan buruk itu ditalikeun kana eta batu dibututan ku malaikat Jibril. Jadi daya permasalahan antara riwayat tadi jeung beliau. Tadi menyeritakan singkatnya langsung aya naon patok tapi lamun di teliti mah ternyata patok eta teh ali-ali eta teh naon batu dibututan ku malaikat gitu. Geus kitu eta buruk geus dinaon geus dicangcang hareupeun masjid kitu nya. Jadi salah kumaha cek urang mah buruk kendaraan di surga hitungan paduka alam somting ke masjid langsung cangcang tuh dan mau kabur kata di surga hewan mulia pilihan nah sebut pilihan menurutkan riwayat saja atau buruk dipilih ku Allah kendaraan Kanjeng Rasul ayeuna di surga burukna eta. Padahal buruknya loba disuruh kita jenah gitu. Tapi nah dicanak eta. Jadi kendaraan Rasul berupani hewan. Lain kuda, lain keledai. Tapi hewan anu mirip-mirip seperti itu. Bedana ieu mah aya jangan gitu. Juga naon berhalusinasi mah urang jika ayeuna kuda terbang dan jangan tapi dari kuda jangkungna tepan sahana pun kuda sanahureun nyebar gitu kan nyebar balik gitu tapi kalau bodas warnana gitu kalau soal tukang eta di surga di surga teh loba buruk eta teh tapi dipilih nu eta naon sababna sabab antara buruk nu saja kabeh buruk nu di surga itu dina waktu hari teh berkalian bararungah bararungah malam di surga teh lain tempat naon tidak sedih ai buruk eta mah teu milu bunga teh agak jadi ketika aya namanya khusus untuk malaikat nah anjeun teu milu bunga secara buruk-buruk mesti di taman surga teh berberkat ka dia anjeun kalkah jadi kitu kita buruk kuring ke sono ka kasih Allah sono makhluk mukbang agung-agungna gitu. Monggo Allah Subhanahu wa taala eta kakangnya Rasul. Aya beja cenah naon bahwa Rasul teh bakal ditunggankeun kana hiji kendaraan gitu. Kendaraan teh kendaraan buruk gitu. Jika nama gitu kuring mah moal kapake geuring gitu. Di antara buruk ieu kabeh teh matak ayeuna teh naon teu bisa bunga cenah gitu. Dan ingat kowe ka anjeun aya akhirna anu naon di antara buruk memang eta lain pang istimewana dina bentuk sareng saja dina asal nama gitu. Tapi naon eta buruk teh pangarumasakeun diri di antara buruk-buruk saja boga rasa dirina jigana moal naon sebutna teh moal kapake gitu bakal jadi kendaraan
kakasih Rabbul Alamin dan yang Rasul teh kuring makin rumah sakit. Jadi eta kadua eta buruk selalu ati nanti mana nanti emot wae ka Rasul. Sehingga bunga tidak bisa gitu. Sehingga naon nangis dan malah akhirnya ternyata eta nu dipilih Allah Subhanahu wa taala nu bakal jadi kendaraan kangge Rasulullah. Itu jadi pepeling di antara sekian loba jalma anu ngangkeun mahabbah ka Rasul. Di antara sekian loba jalma anu meraktekeun ngagungkeun Rasul sareng sajabina itu terkadang nu diistimewakeun ku sadayana. Walaupun kemungkinan biasanya diangkat ke Rasul tapi terkadang nu dinaon nu diistimewakeun ku sadayana gitu. Tah lamun ninggal gambaran buruk mah anu kitu cenah. Muga Allah dipilih sehingga bisa naon ayeuna nepangangkannya Rasul bahkan dijantankeun kendaan Rasul teh nyata anu selalu emut ka Rasul siang mengingat teh. Sehingga jadi impenan bahkan atau jadi lamunan jadi cita-cita hayang teh barang teh Rasul. Sehingga eta non dipilih ku Allah teh. Nah, ketika orang lamun bener-bener naon sebutna teh hayang nilai diri apakah diri urang ketika urang geus naon geus ngakukeun nyebutkeun bahwa hayang ka aku ku Rasul gitu. Bahwa hayang engke teh sugan we salah sahiji ti antara naon umat manusia nu loba nu mahabbah ka Rasul teh hayang ka asupkeun cara sahiji nu digero nu diistimewakeun tapi mana ketika itu mau tanya kata tinggal nanya diri urang semat mana orang somona ka Rasul semat mana orang ingetna ka Rasul apakah dina usum ge unggul atau usum-usuman di mana ngingetan keur ngariung dareuh naon nyaritakeun kang Rasul kara inget henteu kitu mah aku deui we bahkan teh inget kita tak acan ka Rasul teh kitu komo aya rasa ngagungkeun ing sajabana mah kitu tah di mana-mana masih kana kitu jigana kitu ini sangat dijauhkeun diistimewakeun. Tapi insya Allah wajana ingat ka Rasul walaupun kali-kali seperti dia walaupun ayah ngagungkeun Rasul teh kali-kali usum-usuman tapi itu naon aya harapan kagolongkeun minimal kagebutkeun golongan jalmi anu naon nu mahabbah ka Rasul mungkin ku Rasul di aku selaku umatna gitu di aku nu bakal ditulungan disyafaatan dibantu ku Rasul dunia di akhirat dunia di akhirat itu di akhirat tunggu di dunia insya Allah itu kan lamun hayang anu diistimewakeun ku Rasulna memang kudu boga lebih jadi saja tak seperti buruk ini tak buruk kan seperti itu sifatan menurut kecawian riwayat asbab-asbabna ieu buruk nu ieu dipilih teh jadi kendaraan Rasul teh gitu tapi secara naon secara dohir ku Rasul ketika sumping ka mana ka Masjidil Aqsa itu buruk biasa dicancang gitu ada tadi dicangcangin mau kabur sore itu ya naon nyontohan bisi dah pasti dan bisinya itu riwayat Isra Mi'raj teh da ku Rasul keur diparentah kudu didugikeun ka sahabat ka umatna oke pasti kaditna ku umat bakal dinaon bakal dibaca bakal diteliti kumaha sejarah Isra Mi'raj Rasul teh itu sehingga pasti kejadian-kejadian di naon riwayat Isra Mi'raj bakal dijadikan patokan ku jalma-jalma mempelajari eta riwayat Isra Mi'raj sehingga lamun nyokot ayeuna hukum atau naon ketentuan anu berlaku nu sanyatana itu buruk memang sing di naon teu dicangcang ge moal kabur tapi naha dicangcang gitu eta supaya keur nu neliti keur anu maca di sejarah oh ternyata nyareat mah kudu nah jadi ulah kata-kata nu naon sebut teh yakin jadi keresakeun ku Allah mah moal terjadinya memang kudu kitu patekan gitu. Tapi lain berarti orang kudu naon kudu sagala rupa geus keun bae kumaha Allah we gitu entong nyareat yang salamet nyangan bisa salamet gitu hayang untung nyangan pagawe anu matak nguntungkeun gitu jadi ulah sampai nikah naon kumaha Allah we gitu tah itu naon Rasul teu dicontohan gitu mana buktina Rasul ge padahal naon buruk teh yakin mau kabur eta lamun teu diceng tapi dicancang supaya nandakeun bahwa naon secara dohir diburuk supaya ulah kabur maka dicancang seperti orang ketika hayang bagja nyangan ayeuna naon nyen amalan mata ngabagjakeun ketika hayang untung nyieun pagawean anu mata nguntungkeun walaupun ciptekan masalah untung dirugi ku Allah gitu walaupun gitu
Seriusna beres ikan Rasul non yang cak buruk teh teras lebet ka mana ka masjid itu lebet ka masjid hiji panto mata panto teh memang di mana berang sok kanon sok kasorot ku panon poe di mana beuting sok sarot kasorot ku bulan begitu lebet ka masjid teras kumaha summa shallahu wa jibril kullu wahidin rakaataini teras yang tetepan 2 rakaat bahkan jeung malaikat jibril itu jika sub ka masjid maka Rasul numpang heula di pidamel teh lain ninggalan masjid eta kumaha tapi no salat 2 rakaat sehingga di urang ge memang dina syariat itu geus berjalan pada apa sunnah nama di mana lebet ka masjid teh saperti naon sampean anu belah katu payungkeun bari nyuhunkeun ka Allah taala hayang meunang naon meunang rahmat Allahumma ftahli abwaaba rahmatika dikawitan ku salawat. Salawatnya Allahumma shalli ala Muhammad minimalna terus Allahumma ghfirli dunubi mungkin dihampura dosa kadituna wabdi abba barahmatika kana panta rahmat salira. Jadi ketika suka masjid mah itu disuruhkeun ka Allah teh naon panta rahmat Allah. Naon panta rahmat Allah teh amalan mata ngajadikeun meunang rahmat Allah. Itu deuk asup di jero masjid mah gitu. Mata numpang heulaan di pidamel sanes doa kitu sunahna naon salat tahiyatul masjid eta salat teh tadi antara masjid menaon amal nu paling utama di masjid teh di antarana eta amal salat teh sehingga ketika sub ka masjid itu amal pangheulana teh naon salat tah nandakeun bahwa amalan salat teh salah sawios pantona meunang rahmat Allah subhanahu wa taala cinina da dina doa ge di awalna Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Terus dibukakan ke Nabi ayeuna panto rahmat salira gitu. Naon disebut panto rahmat di mah pantoran panto hakiki seperti kieu gitu nya. An persamaan maka disebut panto dina pada itu mun panto ieu mah jadi sabab asup kana ka jero imah mun mah jadi sabab itu naon meunangna rahmat Allah terus seperti rahmat asup ka jero naon kajero imah kajero panto atau seperti orang sub kajero imah lain tahu seperti orang menang asupna karena rahmat Allah melalui sholat gitu antara itu doa lebet ke masjid itu lebet ke masjid hayang menang rahmat Allah di antaranya rahmat Allah teh kenal diampura dosa karena Allah teh terus ayeuna naon distumponan kabutuh tadi jabah kahayang tapi lain didinya eta mah naon sebutna teh keputusan Allah naon nu dipigawe ku urang di masjid diterima ku Allah naon rupa anu naon disuruhkeun ka Allah ku Allah di naon di bakal dikabul itu pasti dikabulna doa Allah maka timbul ketika keluar di masjid mah doana teh dirubah lanjut ke rahmat naon di mana keluar di masjid maka sunatna teh mayungkeun panana sampean anu belah kenca dari doana teh maca salatullah sami itu ngesitru tuluykeun kana Allah mahfudun ni waftahli abwaaba fadlika waftahli abwaaba fadlika waftahli muga-mugakeun ya Allah kesali abwaaba fadlika kana panto kurnia Gusti naon fadl Gusti kurnia Allah teh nikmat anu sifatna naon bisa digunakan kurang di alam dunia itu selama hidup di alam dunia baik berupa ning duniawi itu udah berupa ning di diri orang kesehatan orang dan sarjabina dan termasuk ayeuna non harta banda untuk usaha babari usahana itu nu hayang untung babari ngala untung itu fadl Allah itu hayang naon sebutna teh salamet di luar kegiatan di salila aktivitas di luar di masjid itu sebutna fadl Allah gitu kurnia Allah gitu maka doa keluar di masjid mah Allahumma ftahli abwaaba fadlika Gusti bukakeun kersin abdi panto kurnia Gusti ta panto dinya teh naon sarua seperti tadi mun asup ka masjid nah Gusti bukakeun keur abdi naon panto rahmat Gusti naon di antara salat di masjid gitu yang ibadah nu saja di masjid nu layak terus naon mun di luar naon di luar masjid mah hayang dibukakeun teh panto rahmat Allah tapi panto kurnia Allah subhanahu wa taala itu subhanallah tak nanti sampai guru kersana bahwa ada gitu eta we itu amah cenah kitu hayang naon ge hayang beungar nu hayang sukses nu hayang berhasil naon segala rupa terus gitu eta we
cenah dek asup ka masjid menta rahmat Allah, dek keluar kasih menta kurnia Allah. Tah buktina kurnia Allah teh naon? Di antarana sebutna teh itu duniawiyah kenikmatan duniawi. Aya nu ngadukung kadinya aya dina Quran. Dina Quran fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Itu kan? Itu teh ayat usaha teh itu. Ayat bisnis. Ya Allah, fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardi, di mana salat dilaksanakeun, di memang gitu teh Jumaah asal. Beda salat fantasiru fil pek geus nyebar di bumi. Wabtaghu gerakangan ku anjeun kabeh min fadlillah tina kurnia Allah. Kita harus sadari teh daya eta teh naon nyaritakeun di mana-mana poe Jumaah kitu usum Jumaah eureun usaha itu sok naon salat Jumaah tangke geus beres salat mah keluar juga usaha deui cenah kitu wabtagu min fadlillah ba Allah bahasana ge fadlillah teangan kurnia Allah mun teh mun hoyong loba ieu loba itu disebutna teh fadlullah teh itu kurnia Allah Subhanahu wa taala tegurna gitu Pak. Doa keluar di masjid wa tahli abwaaba fadlika ya Allah bukakeun geraipan kurnia Gusti itu pantos sagala rupa kebutuhan masalah duniawiah artinya kenikmatan bisa digunakan di dunia akhir aja itu berupa naon wae eta mah anu sifatna naon jadi perjogikeun urang aya umumna jelema perjogi naon duit tafatin nah teh no abwa fadlika pantok kurnia Gusti teh pantok nu jadi sabab maksudna teh kegiatan pagawean naon wae kitu nu jadi sabab ya mana duit teman-teman naon sebutin kurnia Allah teh duit kitu mun teh mah kana duit beda jeung asup ka masjid lain minta duit minta rahmat Allah tah Rasul ge kitu begitu sup ka masjid teh naon panggilan pidamel salat 2 rakaat walam yaqbus illa yasiran hatta istama'a nasun katsirun. Ketika beres netapan itu Rasul teu lami. Beres uluk salam naon teh teu lami ujug-ujug katingal ku Rasul suur jami di Masjidil Aqsa teh. Fa'arafa an-nabiyyu an-nabiyyina. An-nabiyyu jadi kan Rasul. Marifat. Fa'arafa maka uninga sa an-nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nabiyyina kapirang-pirang para nabi. Ketika Rasul beres salam terus tinggal pinuh jelema loba jalma di dinya maka Rasul terang bahwa yang hadir itu ternyata para nabi antara para mimbaini qaimin warakin wasajidin sami deui itu para nabi nu sejen ge begitu suka Masjid Aqsa teh sarol ributna teh kana naon kana salat gitu geus salat kumaha anu pas dilihat ku Rasul ka anu keruku pas ruku gitu pas ruku Rasul ngalina aya nu keur ngadeg keneh anu sujud da ieu mah salat tahiyatul masjid udah berjamaah gitu beres caritana ngatepan kabeh. Jadi itu naon asalna mah kosong Masjidil Aqsa teh aya. Nah, ketika Rasul sumbing terus lebet ke Masjidil Aqsa, maka Allah geus ngembarkeun ti awalna keneh bahwa kakasih kami poe peuting ieu pan peuting ieu terjadi di salat. Nah, peuting ieu deuk ngalayat atawa deuk hadir ka Masjidil Aqsa, maka para nabi kudu hadir kabeh. Kudu hadir maka kabeh kitu. Nah, ka Masjidil Aqsa itu piwarangan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga di Masjidil Aqsa kabeh para nabi aya cenah kitu subhanallah termasuk Nabi Ibrahim kan membakal naon sebutan teh dadau anjeunna terus naon geus kumpul salat tahiyatul masjid geus beres sadayana kurehu ada summa adzana mu'adhdhin beres adzan wa uqimati shalat terus jadi komatan salat terus komat jadi beres adzan teh henteu diselang dari salat naon terus komat gitu. Kaya teh ulah jadi naon kapun segede ya Pak. Dina Isra Mi'raj oke. Bahasa kitab naon